mawa salatim liami wa umi astagfirullah aladim liami wa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. 5 menit. Alhamdulillah dina malam Sabtu ieu dicacapkeun dikirna 180. Naon dikirna dicacapkeun kana 180 sabab ngeunaan kana nu rek dibahas ku urang ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Al-azabu kullal uzbi mimman yuhribu mimma la infakalah anhu wa yaslubu ma la baqa'alahu ma'ahu latarhal min kaunin ilal kaun patakunu kahimari roha. Al-ajabu, sesuatu nu memang dianggap aneh. Aneh telin cek urang nya. Aneh cek ulama tasawuf. Aneh. Kullal uzbi, dari setiap perkara nu aneh, iya termasuk perkara aneh. Gitu. Loba perkara nu aneh oge. Naon miman jelema pikeun jelema yahribu miman la infakalah. Jelema mabur miman tidak Allah. Dirina teu daek disandarkeun ka Gusti Allah. Hirupna teu daek disandarkeun ka Gusti Allah. Segala sesuatuna teu daek disandarkeun ka Gusti Allah. Aneh cik kaayaan ulama tasawuf. Padahal lain pakakalah. Padahal antara orang jeng Allah mual ayah putus nak. Makhluk jeng holik mual ayah putus nak. Meskipun orang pohok kagusti Allah mual. Dan tetap lengkap orang, kicep orang, lengkah orang dilengkahkan kagusti Allah. Ah cina jelamatnya teringat kagusti Allah. Sekalipun eta jelamatnya ingat kagusti Allah, eta jelamatnya ke dihirupkan kagusti. Mual putus antara Allah jeng jelema nama, gitu. Nganu aneh di dia, mah jelema mabur ti Gusti Allah, gitu. Naon wayat lubu malabaku alahu mahu. Kalah neangan perkara anu henteu tetap. Kalakah neangan perkara anu henteu bako, gitu. Mana? Ieu mah da keur ngagabungkeun kahirupan nya, matak surahna ge urang surah sederhana we keur mah teu bisa deui. Perkara anu bako teh Gusti Allah. Bahkan ulama tasawuf mah salengkah-lengkahna dipasrahkeun ka Gusti Allah. Mana lamun rek urang usaha kaluar, mimiti rek kaluar ku bismillah, balik usahana oge alhamdulillah. Di tengah-tengah kaayaan usaha, meunang kaayaan kariweuh istighfar, meunang kaayaan bencana innalillahi, meunang kaayaan kabungah alhamdulillah. Tah eta sagala sesuatu dikembalikeun ka Gusti Allah. Itu. Bahkan erek kaayaan sarena, erek sarena teu kaayaan duksek jelema nu dipasrahkeun dirina ka Gusti Allah mah. Diatur ku kaayaan Nabi, cek Nabi lamun erek kaayaan kulem, mimiti urang diukeula. Yukkeun kaayaan kana pandangan fufuh maca kaayaan muawidah naon kuluhu sabali palak binas sabali kul audu biro binas saka balik tiupkeun usapkeun ti luhur ka handap set sabaraha kali 3 kali cek kanjing Nabi kitu naon eta teh maca semacam kitu teh supaya dina waktu peuting urang di teu dirongrong ku perkara-perkara anu henteu dipikarido ku Gusti Allah. Belah dina hayawan sok kunaon kaayaan ceulik kaayaan liangna bolong tapi nepikeun kaayana jarang jelema kasupan kaayaan sireum padahal imkan sireum asup kana bombo
longan. Naon eta teh dijaga tak ku bacaan-bacaan urang. Dijaga ku Gusti Allah eta. Dina waktu penting atawa dina awak urang imkan teu kaayaan kutu nyocoan ka urang imkan. Ih, cenah abdi mah geuningan kaayaan morolok eueuh kaayaan kutu hiji-hiji acan nepikeun ka teu ateul-ateul acan. Boa-boa kaayaan urang diaping ku bacaan urang akibat urang dipasrahkan segala sesuatu ka Gusti Allah kitu. Nah, naon atuh wayat lubu mala bako alahu ma'ahu jelema kadang-kadang sok neangan karena perkara anu teu bako. Ngejar-ngejar karena perkara anu bako. Ari perkara anu tetep bari ngancik di awak urang sok dipohokeun. Urang usaha kudu usaha mah. Daeun nu ngalarang. Agama ge ngudukeun karena usaha sabab naon? Jang modal kahirupan. Jang modal kaayaan ibadah. Kitu. Tapi lamun kaayaan usaha naon itu usaha aing mari kumpul-kumpul dunia, kumpul-kumpul kaayaan duit dikumpul-kumpul, geus dikumpul dikaluarkeun deui. Kumpulkeun deui geus dikumpul dikaluarkeun deui. Nah, tina ngumpul geus ngumpul dikaluarkeun terus bulak-balik. Cing kira-kira kaayaan eta duit hancur moal. Hancur. Ayeuna urang kana babanda, wah cenah yang meuli kaayaan motor nu hade belikeun kaayaan motor nu hade alus-alus ngan ieu mah ngoreksi keur kaayaan hate da dina tasawufna. Lain masalah kaayaan bentuk barang beulina da barang beulina mah salagi kaayaan mampu mah sok we beuli ngan dina hate urang. Tujuan urang meuli motor teh naon? Aing mah tujuan kaayaan meuli motor teh hayang ngeunah-ngeunah we kubatur supaya dianggap hade kitu. Nah, eta teh kaya-kaya ngejar perkara anu teu bako ninggalkeun perkara anu bako kitu. Padahal kaayaan motor sataun dua tahun hancur moal, hancur. Ah, cenah aing mah hayang nyieun imah dar kaya dijieun nepikeun ka kaayaan usaha poho kana kewajiban itu sinarang ieu. Naon eta teh ngejar perkara anu teu bako ninggalkeun perkara anu bako. Nah, cek di dia, cek saya Ibnu Athaillah As-Sakandari, sok atuh urang belajar ayeuna mah. Awak urang teh giringkeun, dipake koreksi untuk selalu dekat ka Gusti Allah. Matak, bie kaayaan zikirna urang kaayaan tambahan 180 ayeuna mah, sesuai kaayaan adat nu aya dicantumkeun dina kaayaan ya zikir manakib. Naon sababna eta jang mantengkeun ngadeukeutkeun. Urang ke di masar supaya ulah dituntut ku Gusti Allah. Kaya dia mah geningan nyangan dunia we di alam dunia henteu Gusti. Abdi mah kaya per dua minggu dikirna ge dinyakeun aya nama teh. Aya pangbalikan tah? Aya saksi eta teh tina lisan teh. Aya saksi. Lamun teh mah teu eta ih kada hareu nu kurang disanggakeun ayeuna tah. Aya goreng kayaan tape. Goreng kayaan buras Gusti. Abdi saksina Gusti. Benar, dina majlis dikir eta kaayaan maca dikir ingat ka salira Gusti, beurakna kaayaan usaha tapi penting da dipake dikir ka salira tuh. Teu termasuk jelema anu aneh semacam kitu mah. Kitu. Urang neangan kaayaan dunia untuk bekal ibadah, tujuanna lain kaayaan ngumpul-ngumpul dunia. Lamun ngumpul-ngumpul dunia teu matak ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah, dicawat ku ieu. Aneh ceuk kaayaan Sayyid Ibnu Athaillah As-Sakandari jelema neangan perkara anu henteu bako ninggalkeun perkara anu bako. Jelema ngejar-ngejar kana salian Allah ninggalkeun Gusti Allah. Sedengkeun antara jelema jeung Gusti Allah moal pegat. Dina boga rejekina ge pan rejeki ti Gusti Allah eta teh. Dina kaayaan boga itu yeuna pan eta teh ti Gusti Allah. Ari nu mere rezekina dipohokeun, ari rezekina didewa-dewakeun. Aneh, aneh cek sahibna teh rasakan dari. Itu. Hiji latar hal ye. Ulah sok kaayaan apeng-apengan. Ulah sok mabur min kaun ilal kaun. Tina makhluk ka makhluk. Kumaha? Urang neangan duit. Jang naon duit? Jang meuli beas. Supaya naon? Supaya bisa dahar. Geus dahar dipodolkeun. Geus modal isukan lapar deui. Atuh kitu
kudune yang ngandai duit, jang naon, jang meli beas. Beas jang naon, jang dahar, supaya kayaan kuat. Nges dahar dipodolkan, atuh lapar deh.